Nah, imah teh tiiseun Ibi. Eta teh Ceu Uti geus spray deui nu gawena teh geus 3 poe eta teh. Ye nya cai aing ge teu salah-salah eta teh beak modalna Ibi apan meunang nginjem ti bank. Ceu Uti ulah sok kitu ka batur teh. Bating nyaba ieu teh nu bogana teh bating aya papait naon atuh. Ah, aing ge curiga ieu mah matak eureun oge geus teu bogoan duit. Nah, hanya kitu eta mah pembangunan imah teh mogok kos bagong. Nya ka batur teh Ceu Uti mah mending ngahina disaruakeun jeung begu anehna teh aing. Heueuh, aya anu ngadadak nya kali eureun mah mogok kitu atuh da di mana-mana ge kos bagong mogok nya kali kitu eureun. Beak eta teh duitna eta mah cigana teh nginjem deui ngulayaban ka mana mending geus teu meunang eta teh. Ulah kitu Ceu Uti ah jangji ting. Teu ieu mah eureun heula meureunnan atuh da bangunan segede kieu teh Ceu Uti da mamai duit saeutik. Heueuh eureun heula teh beak duitna eta teh eueuh keur mayarna. Kumaha cenah eta kanu gawe geus parunah can eta geus dibalayar encan. Tong sok loba ngomong bejakeun ku aing kanu boga nagra. Sok hek bere injem ngarah teh anggeus. Hoream ting aing ge baheula yang nyieun imah teu nginjem mah. Wah bejakeun ku aing kanu bogana lah.